siap. Naon mang kita orang dibalangkeun kitu ah. Eueuh keur ngampus. Nyalain sa. Henteu sakit serangan. Aing geus bok. Naon? Masalah kata sia. Tangkalan rebut ku aing. Cenah teteraku bedog, cenah teu mempan ku pelor, awak gede kumis baplang diajak tarung jeung meong, teu pisan-pisan. Kasebut jawara jago, awak ngapinuh ku tato, lebah dahar eueuh kejo, kapaksa nonjok boboko, tanaga mopo. Tok sok ngajago, lamun masih dahar kejo, tok sok balaga, lamun acan siga wajah, usik kuning repang isim jeung jawokan saendongan didengar domba ngabubrak. Tong sok polontong lamun masih dahar lontong, tong pepeletek lamun masih dahar lotek, usik kuning repang isim jeung jawokan saendongan didengar domba ngabubrak. Gilang, coba pak nyokotin aing cai. Nyokot di serangan tuh tadi tah bae. Geraanku pak nyokotin doang di sakedeung, capek ya aing. Oh, kedeng. Lila amat. Biasa be dicopot kira nuhun naon. Wara amat jadi teh. Hah? Tidak ada bayung na terjadi. Tenan di aku aja. Baik. Aduh, capek ceceng geus kerja kelompok. 3 poe ngendong di baturan. Di kosan baturan. Mau warung, aman kan? Aku si bogel. Boro-boro aman ceu. Karek ceu numpang kemari teh eta. Jual bae nu ka dieu. Maksa dari baju kita di balangkeun di nu ki ajur tah. Oh, gede ku singkong. Ini, saya nu ngajakan ribut. Gagah yang dikede meureun ku aing eta jelema. Sangarana. Ngaranna Borok Boklin Big Bok mun teu salah. Geus serem ulah diladenan. Sigana eta bosna si Bogel. Halah, karak awak gede doang, dijongkengkeun ku aing eta jelema. Teu nyahoan eta si Big Bok mun aing alumni Gunung Karang. Hah? Cece ngilmu di Gunung Karang? Lain, aing mah ngalacales di ditu jadi operator beko. Ih, si goblok. Geus aing asup. Hareudang. Masuk lah. Dan warung. Weh, aing mah bingung kasih bogel. Ku awewe kuat tumbang. Oh, orang heran Kang. Kumaha mun ceuk urang kieu bae Kang. Rada diintip jalemana. Kurang teror saeutik mah gitu supaya rada kapok. Wah, eta anu resep kurang berbau-bau kriminal. Kriminal meureun. Eta maksudnya. Ulah salah mengartikan Kang. Maksudna Amun kriminal mah bener-bener jahat. Jahat. Karena urang mah tepati jahat jadi disebutna kriminal. nyatu itu mah. Mantap. Goblok urut kanjut setan. Kumaha? Oke lah urang Tapi- kayak ka ditu. Singitna bau tahu nya. Alias batu. Iya ini. Ayo kumaha ieu urang. Ayo urang. Ayo berangkat lah. Siap. Ayo tilanya urang rek nyawa tapeulan ka imah.
Ya. Pelan Kang, mungkin abang Kang. Ya, Motor lagi saya cuma rem ya. satu di rem. Suku di rem. Bangsat doang, harus jadi cangak mengenai jadi kieu. Aduh, saya udah kena ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jalan cegal. Nang saya ke warung kieu suhu. Jadi anu kemarin ke urang teh lain sembarangan. Sigana masih luman. Si Maurai kadut. Maurai kadut kan si Ma bayawak kurang wae dengan Ima. Sieun. Aduh, Bu. Kurang manitip lah ke Hade. Kalau di kuna naon. Selain beras ngagebuk omonganna pinjerieun. Tenang bae selagi si wae di dieu, tenang pokona beres kabeh. Iya tuh. Sing Hade wae lah. Kira cageurkeun we teleungeun. Doakeun wae lah ya. Tenang bae urusan warung mah teh aing nu ngatur. Karena mah alhamdulillah guru lah ya tuh. Jadi kieu cilaka kieu. Enggak sih jadi cangak. Segera sehat jeung we teleungeun. Doakeun bae ya. Si Neng, anu hubungan kan Neng? Isa bodoh dan yang mah tekangan sama sekali kalah. Ih, itu judes bae ka ate. Aku awang kemarin mau motor malah mau kardus gitu. Iya, tuh pan kieu oge akhir kuli Neng, jeung ngadepan motor. Yang di sana mah ulah ngomong sesuatu sok kangen apalagi sok cinta. Lamun acan boga motor mah haram hukumna bobogan jeung Neng. Geus lah balik. Cicadas, cicadum. Cintaku kandas memiham. Ayah jelema na. Apa kawan? Dia ya cocok ini. Aing penasaran nu ngaranna si Beatbox eta si Bogel eureum mah ngaganggu warung aing. Aya deui si Beatbox. Saha nya eta jelema? Nang tangan aing. Dan pernah dikede meureun ku aing. Kumaha sih teu kena-kena? Jeng kada sekali sia mah. Dah. Balat sama. Bener sakti euy. Tenang. Sakti, yakin boga jimat eta. Henteu tenang. Jimat tenang, eta tenang. bibirna opat, Yo, jimat luhur handap pana- manehna. pana Gunung urang. Karang. Pasti jebol ya bujur aja. Ya, Kana nancap. mata Nancap dia. aing. Hai gara. Awas lagi. Awas. Kena ya, kenapa? Belagu sia mah. Kena tuh, bola tuh. Nancap tuh. Nantangan sia ka aing. Can ngarasaan ilmu ti Gunung Karang. Ya, rasakan ya ku sia ya. Kumaha Ik? Bisa dihubungan teu? Jak kitu aya nomorna. Suwe ieu mah. Macet bisnis. Kieu bae mah. Barangna eueuh terus.
Nah, iya bailin jual. Ulah imah. Naon kana motorna siga anyar. Oh sih, emang nage. Wah, tekan aktif teleponan. Nah, ini pintunya tuh jalan mana? Oh. Eh non sih ya, mereka begal aing tinggal lembur. Wah, dan Kang namanya ayah mah. Jadi naon? Jadi kieu Kang. Urang na butuh motor deui. Aing nama orang kerehat jalan metik motor. Anu orang fokus metik cinta. Pedut Kang lah mendingan bisnis urang. Terus boga awe mah ngeunaheun. Aing nu nyemangetan orang usaha ngala duit. Buaya dan Kang metik di sematan tukang bogo. Usaha aing buru-buru. Oh gitu. Kayak mun geus aya barang mah kurang kabaran. Oke. Siap. Aduh, capek orang lain si Can ya. Masya Allah, mudah-mudahan si cangaknya. Dan capek-capek deh, Mak. Aduh, ini alabatan udah anjing helder ini, Mak. Bener sakit. Mau menandingan, Pak. Kenapa bisa kenal lah? Telepon, angkat telepon. Halo, Oh, Chan. pasportnya, luar pet topi. Kopi nikmat dan gak bikin hamil. Wah, mantap. Naon, Jing? Ka dieu, Chan. Ka sektor tengah. Aing yang curhat ya. Isukan. Isukan. Tuh, orang hendak ngalatek heula mun isukan mah. Kan colah wae sia teh. Can orang di peterku gagang pacul sia koing. Kadang kadingat tuh. Oh, geus geran. Oh, ditunggu. Tewe ya. Ya. Enak siap. Iya cina manehna. Curhat cina ke orang. Nangis lah. Kurang ke pangkalan heula lah. Ya, dari tugas masing-masing, oke? Oke, siap. Ayo. Kayak tangke mau datang tak. Mana? Tidak kan itu. Ada tamu. Oke, siap. Gitu ya. Iya. Hop. Oke. Mas Agar. Cager Mang. Aduh. Mang, ya. KTP urang jeung STNK urang kan eta? Tenang wae, nyetun jeung urang mah aya. Oke, urang balik deh. Oke, Urang cokot urang dek meuli. Supaheulan ho. Siap. Ngalamun bae siap Bisaan sia siap mah. munaon ngalamun bae. Munaon ngalamun bae siap. Sebenarnya aing keur lieur, Chan. Lieur kunaon sia. Aing dek dijodohkeun jeung anakna baturan mama aing. Atuh bagus. Teres ya bla-bla. Asa nyawa kitu pan bener aing semoga inceran kamari teh pindah di Jakarta. Heunya. Geus kumaha sia eta? Nyawa aing lieur. Tuh, alhamdulillah aing kena sumpah. Sayur, ibah. Mang. Mae parkir nu ayeuna jeung nu kamari ya. Naon ieu? Siapa nu nyaho admin di dieu wae. Parkir 2.000. Dendaan 3 kali sapoe. 2.000 dendaan eta STNK jeung SIM. Dan sama Jadi 10.000. Duh mending meres pisan. Weh, nek bayar apa rek diisep hulu sia ku aing. Kira dia duitna. Aing Mahal. Udah mabur kan itu sia. Gelo dasar. suwe. Mabur. Mabur diisep hulu sia ku aing. Oh, sudah nih. Abang kira mabur ditarik ku aing ngapung nih kalangnya.
Hari nu kamari tuh. Mana? Itu. Aduh capek. Nggak ada orang lagi. Buat minta tolong. Oh, kapang gitu ya. Bantuan. Tuh kalau nek. Neng lem si neng ini bilang Cancan, cut. Banget si Acan, si gak cangcut. iya mah. Tuh kan, ya mah. Neng mau kemana? Ini abis beli galon mau balik ke rumah. Cuman capek jadi berhenti dulu di sini. Biar abang bantuin. Nggak usah nanti ngerepotin. Gak apa-apa, biar jangan repot. Apa neng? Ya udah, Biarin. mau bantuin. Cancan sih langsung aja. Aing deui bae. Sok laju. Aduh. Ge bae ge. Ayo, anterin. Lah, senjing. Terus kuat, sialah. Gayana. Laju bae, panggil karak meureunnan. Lah. Panggil deui. Aing mah sering ke sia dikieukeun. Wayahna. Bikinna deui. Wayahna si wayahna. Lah, cara gitu doang ge. Oh, geus ayo geura lempang. Cenah teu teraku bedog, cenah teu mempan ku pelor. Awak gede, kumis baplang diajak tarung jeung meong. Teu pisan-pisan kasebut jawara jago. Awak ngapinuh ku tato, lebah dahar eueuh kejo. Kapaksa nonjok boboko, tanaga mopo. Sok ngajago, lamun masih dahar kejo. Sok balaga, lamun acan siga wajah. Usik kuning, repang isim, jeung jawokan sakendongan. Didengar domba ngabubrag. Sok polontong, lamun masih dahar lontong. Peletek, lamun masih dahar lotek. Usik kuning, repang isim, jeung jawokan sakendongan. Didengar domba